Eh, cau. Geus kolot nu saha nya? Eh, siga bandar cau itu eh. Mang, Mang. Woi. Eno no. Naon, Do? Iya, aing ek ngajual cau ya butuh duit euy. Kira-kira payu sabaraha nya? Wah, hebat teuing maneh meuni boga cau, Do. Nu mana cauna nu itu lain? Heeh, tuh nu itu cauna. Bukan payu 50 mah. Ah, cau kitu mah moal payu 50. Paling ge payu 20.000 nu kitu mah, Do. Kumaha kajeun? Eh, geus lah, bae lah. Aing teu duit ya. Sok atuh sok. Do, wah, geus ieu duitna tuh ya. Ah, duit ngan aya 18.000, Do. Ah. Atuh kumaha? Eh, kurang 1.000. Eh, nya geus atuh lah teng aing keur butuh duit ya. Eh, geus ting atuh nya. Heeh, atuh. Cauna mah ku aing ala bae heuh. Nya, heeh atuh. Tinggal ala wae. Eh, geus cung lah. Nuhun nya, Mang. Eh, siap. Tampi cauna. Mang, itu saya tadi titah ngala cau. Wah, pan aing dititah ti si Ero ieu menang meuli ti si Ero 20.000. Aing kitu kumaha? Heuh, pan eta cau aing, Mang. Aing nu bogona euy. Nah, tuh jadi aing nu lieur ieu mah euy. Huh. Jong aing euy.